Watali jeung kasus Rizik Sihab, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nandeskeun, tokoh publik wajib ngumumkeun status panyakitna upama katepaan virus COVID-19. Pangna kitu upama eta inohong positif COVID-19 tur tahenteu ngembarkeun eta hal bakal jadi ancaman epidemiologi. Kukituna dirina ngapresiasi Ketua PBNU Said Akil Siraj anu ngembarkeun status nanu positif COVID-19. Ridwan Kamil nandeskeun saban data swab kudu asup kat Satgas anu mangrupa data puseur. Kukituna tokoh publik wajib ngumumkeun status panyakitna lantaran kungsi interaksi jeung mangratus-ratus tepi ka mangrebu-rebu jalma sarta kudu waspada upama eta inohong dicindekeun positif COVID-19. Publik, kalau tokoh publik punya kewajiban. Kalau bukan tokoh publik memang tidak ada pengaruh besar, tapi kalau tokoh publik maka ada ratusan mungkin ribuan orang yang pernah berinteraksi harus mewaspadai pada saat si tokoh itu positif, kan gitu ya. Nah, tanpa informasi itu maka ada ancaman bagi epidemiologi. Emil G ngaduakeun sangkan Ketua PBNU sagancangna sehat sabihara sabihari deui. Dinamprona, kawijakan ngembarkeun status panyakit tokoh publik bakal jadi inspirasi yen COVID-19 lain aib, sarta meret tanggung jawab moril kajalma anu kungsi interaksi sangkan leuwih waspada. Budi Hartati, Bandung TV.